Al-Baqarah 163 sareng 164. Mak sareng A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ilahukum ilahu wahid. La Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari wal fulkil lati tajri bahri bima yanfa'un nasa wa ma anzalallahu minas samai min ma'in fa'ahya tasrifir riyahi wassahabil musakhkhari minas samai wal ardi la ayatil liqaumin ya'qilun. Wa ilahukum jeung ari anu diibadahan ku aranjeun teh ilahun wahidun hiji tunggal. La ilaha illa huwa teu aya hiji oge anu layak diibadahan angin mantena. Ar-Rahmanur Rahimu anu maha welas anu maha asih. Inna fi khalqis samawati wal ardi satamana dina ngeunaan penciptaan sadaya langit jeung bumi wa ikhtilafil laili wan nahari jeung dina ngeunaan gunta gantina peuting jeung beurang wal fulkil lati tajri fil bahri bima yanfa'un nasa jeung dina ngeunaan kapal parahu anu lumampah di laut, maksudna anu ngangkleung di laut gitu. Kalawan mawa perkara anu manfaat pikeun manusia. Wa ma anzalallahu minas samai mimma'in
jeung dina perkara anu Allah ngalungsurkeun eta perkara ti langit tegesna cai hujan fa ahya bihil arda ba'da mautiha teras mantena ngahirupkeun ku ngaliwatan eta cai teh bumi anu sateuacana mah paeh teh maksudna garing wa bassa fiha min kulli dabbah jeung Allah nyebarkeun dina eta bumi setiap hewan wa tasrifir riyah was sahabil musakhkhar jeung Allah ngarahkeun angin jeung reueuk teh mega reueuk anu ditundukkeun bainas samai wal ardi nu ayana di antara langit jeung bumi dina sakabeh eta teh la ayatin tamtu aya tanda-tanda kakawasaan tanda kawahdaniyahan mung tunggal gitu tanda tunggal Allah liqaumi yaqilun pikeun kaum jalma-jalma anu ngagunakeun akal. Secara terjemah salangkung parantos kaumna. Dipayun dina ayat-ayat 4 ayat sateuacana Allah ngeningakeun ngeunaan jalma-jalma anu kalupur anu wantun ka Allah teh. Wantun naon? Wantun nyumputkeun perkara-perkara anu kedahna didugikeun. Dina ieu ayat Allah ngeningakeun yen anu layak anu leres diibadahan teh mung hiji. Urang sadaya digugah ku ayat anu salajengna 164 ngeunaan hal ieu. Mangga urang paratoskeun tafsirna. Ieu teh panjang, mudah-mudahan tiasa rengse. Wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Pangeran teh diibadahan maksud di dieu mah sanes pangeran eta sanes pangeran Ponorogo sanes. Al haqiqu bil ibadati ilahun wahidun fala tusyriku bihi ahadan. Eta maksudna. Ieu berita ti Allah nanging ngandung tuntutan. Disebatna khobar bimakna insya. Insya mah nuntut talab. Ngawartosan nanging nu dimaksud mah miwarang gitu. Ngandung makna miwarang. Seueur dina Al-Qur'an Allah teh ngawartosan nanging nu saleresna mah nu langkung kedah diperhatoskeun dina eta wawara dina eta wartos ti Allah teh aya parentah. Allah nguningakeun nu diibadahan teh teu aya angin mantena wungkul. Parentahna naon? Wala tusyriku bihi ahadan. Sebab kitu tong malusyrik kitu maksudna. Urang teraskeun wasyirku bihi darbani.
ari syirik ka Allah teh nyakutukeun Allah teh aya 2 rupi salamargi di dieu. Nu kahiji syirik uluhiyah wal ibadah. Kumaha syirik uluhiyah teh? Bi ayya'taqidal mar'u anna fi khalqi man yusyarikullaha au yu'inuhu fi af'alihi. Ulah kagungan kayakinan Allah dina nyiptakeun ieu sakabehna teh disarengan gitu. Jadi aya nu nyarengan. Alhamdulillah urang mah ku Allah ditulungan teu aya keyakinan kitu. Tapi faktana kanyataanana wargi-wargi urang di belahan naon teh belahan nya nu sanes gitu. Duka di dia mah, tuh di dia mah. Aya jadi naon sebatna teh Allah teh cenah henteu tiasa kusadayana kitu nyiptakeun ngurus segala rupa teh. Aya rencang eta tapi aya eta disebutna musyrik uluhiyah wal ibadah. Jadi aya nu ngabantosan ka Allah teh. Nya atanapi aya anu satengah. Jadi satengah makhluk, satengah sanes. Kapungkur manusia setengah naon? Tah gitu. Jadi setengah-setengah cenah kitu. Aya teh bagian tina Allah aya. Tah, lajeng we eta nu kagungan kayakinan teh ngadua kasalian ti Allah di samping ka Allah teh. Ka Allah ongko kasalian Allah ongko. Sapertos orang musyrik jahiliyah. Kepergilah disebatkeun rincian saha-saha nama ngan janten pelajaran. Sim kuring sering meratoskeun sering mendakan meratoskeun. Henteu meratoskeun mangan kapendak we gitu. Di kapungkur mah ibadah teh zaman kapungkur zaman sim kuring keur alit sok mendakan gitu. Aya nu ibadah kasri ditu di Kaler mah di daerah sawah mah kasri sang yang sri eta teh tiap wengi salasa sareng wengi teh Jumaah sok ngadamel rujak di eta. Nah kitu janten nu kari itu teh yakin terus segala rupi lah emot seueuring ge upami nuju moe pare eta teh sok digantungkeun hihid kan hihid digantungkeun we keur naon cenah supaya eta ulah cedeung kitu ke digeberan sih. Aduh dah anu kitu teh kalebet ibadah. Berarti payeun tos jugikeun upami ngalangkung ka sepuh aya sepuh ngalangkung punten eta mah sanes ibadah wios adab eta mah wios bahkan kedah kitu nya upami hawu seuneuna kirang dihihidan wios sakitu. Nah upami kahuruan disebrotna ku blend ku blambir nya gitu. Ieu mah kahuruan teh ditiup. Ti dieu ditiupna kahuruan di Jakarta ditiup ti dieu parem tah eta teh kalebet ibadah. Kitu. Reueuk jauh tebih man diusirna ku hihit ti dieu pan kitu eta kalebet ibadah. Tatangkala nu ageung. Tangkala nu ageung. Nu serem. Alangkung kadinya teh punten teh saha teh jalmi maksudna punten eta mah ibadah. Aya mah jamrong.
Mbah Jambrong di daerah wetan, aya Mbah Terong Peot di daerah wetan gitu, duka di paling mana teh aya si kuring sugan teh heureuy aya jeung sadeu seluruh lah tanu kararitu kalebet musyrik ulah. Teras kieu deui kaguan anggapan sanggeus ngingu ucing anu kitu usaha teh lancar pun kitu. Jadi lancar nanti ku sabab ngingu ucing eta ge ibadah. Kumaha ngabentenkeunana? Ngabentenkeunana teh ka hartos henteu, da urang teh dipaparin akal. Kalebet lalandong, saya pratoskeun lalandong. Kamari ngobrol sareng pun bibi tenau teh labdi Salasa. Anjeunna lalandong ka daerah itu daerah Banjaran Palitu keur disebatkeun nama Banjaran we Palidi. Nya aya tadi di. Eta lalandong sana. Tina ieu naon ieu teh? Ieu mah naon ieu mah? Tuur tapangkeurna naon disebutna? Belakang tuur. Kaluar beling. Naon beling teh? Kaca. Kitu. Satos dilandongan teh kaluar kaca. Wah, cenah ieu mah tak ieu penyakitna teh. Kaca kitu beling kaluar tina pangkeureun pedah naon teh teh sama apa teh kumaha. Tah eta kan teu kahartos. Aya kaca kaluar tina pangkeureun kieu. Mun kapukur mah tina patuangan aya kaluar paku. Ya aya keneh zaman ayeuna. Baskom, kompor tina patuangan. Eta kalebet kitu ge syirkun uluhiyah. Pumi diyakini eta disebat syirik ibadah. Jadi ibadah teh engke luas, sanes sakadar salat. Kalebet syirik oge ibadah mahdhah nanging nu ngadorongna salian ti Allah. Contoh hoyong dipeunteun dipuji, kapuji ka peunteun soleh. Ku jalmi eta oge kalebet musyrik. Atanapi ibadah nu jadi pendorongna teu wungkul lillahi ta'ala teu kitu tapi hoyong beunghar, hoyong seueur harta. Tipain sering duikeun tahajud teh nu ngadorongna teh kitu hoyong beunghar. Sim kuring dinaseatan sepuh tong tinggaleun salila 3 tahun sadinten maka sawengi ge ulah liren mun liren dihitung 0 deui ieu kitu tos 2 tahun 11 sasi 2 tahun tambih 11 sasi ditambih 28 dinten nu terakhir henteu tahajud maka hapus 0 deui teh hiji deui di etangna teh kitu. Pami hoyong beunghar mah kitu. Saur anjeunna teh kitu. Keur anjeunna praktekkeun kitu beunghar anjeunna, praktekkeun kitu. Tuh cenah bapak oge kitu. Nya, beung ustad malah ustad oge beunghar. Tah ngamalkeun eta. Tahajudna masa mun sarada kasiangan sarakaat weh gitu. Sarakaat kitu da naon cenah pokona asal tahajud deh. Carana kumaha cenah atuh memeh sare cenah kitu. Eta mah nganggo kaidah-kaidah siga urang sami katang. Ngan pedah nu ngadorongna hayong beunghar gitu. Tah kitu. Atuh naon tahajud sanes tahajud nu kitu mah kitu. Tah eta ge kalebet syirkun fil ibadah. Margi nu ditujuna teu sakadar ente wungkul nya tadi ngaharep ridho Allah. Urang mah ibadah segala rupi naon wae kitu. Dina raraga miharep bipikaridho ku Allah. Anapun kahirupan dunia sanes kitu carana. Rasulullah sareng para sahabat parantos nerangkeun parantos nyontohan. Dina urusan dunia mah ka pasar kan kitu. Maksud teh usaha. Bade damel mangga karyawan bekerja
bade tatanen mangga, icalam mangga, kitu cara. Tah, eta kalebet musyrik. Nu kadua ulah musyrik rububiyah. Kumari rububiyah teh? Yen tadi rob teh nya. Rob teh kalebet nyiptakeun eta kalebet rob. Jadi aya deui nyiptakeun teh. Aya deui nu ngurus. Dugi ka nu ngurus bumi mah sanes Allah. Mengurus urang bumi tanah. Aya disebat naon? Bumi kapungkur manguping simkureun aya dewa bumi. Sanes Allah. Jadi dewa teh dihandapeun Allah. Naon atunya padamalna keun dewa teh. Nah, mun urang mah malaikat. Nah, jadi kan malaikat ge ngurus, sanes ngurus malaikat. Naon ngajalankeun paren saha nu ngurusna? Allah. Nah, bet Allah teh langsung atuh tiasa Allah ge langsung ngan muningakeun justru makin hebatna Allah. Tiasa nyiptakeun makhluk anu tiasa midamel nu dipikapalai ku Allah. Allah mah miwarang janten malaikat teh kitu kumaha midamel. Moal sulaya malaikat mah. Nyata ya makhluk anu teu panaseun dina neraka kitu. Kan malaikat mah di neraka teu panaseun. Di surga teu nikmateun kan kitu. Eta mah dipiwarang we ku Allah. Hiji pelajaran contoh kanggo urang yen kepatuhan teh sanes dumasa rasa. Nebihan sanes ku sabab rasa. Midamel nyaketan sanes ku margi nikmat gitu. Urang mah patuh mah ku margi naon? Allah weh nu miwarangna. Nah hari dipiwarang ku Allah meni patuh, tah di dieu nu disebat iman. Janten ari iman mah sanes kahartos. Yang kahartos teh ieu mah kitu sebab kaharti we. Teu kaharti mah moal, tah eta mah imanna jalma-jalma Yahudi. Yahudi mah imanna mun kaharti, teu kaharti mah teu iman. Nu kadua karasa aya manfaatna. Aya maknatna aya kita arah iman. Seperti tadi tina sampeana keluar beling gitu. Atuh cenah arek kumaha nya ari percaya da teu kaharti. Ari teu percaya da katingali. Ini pun aki kapungkur atau anu masih kene tacan hilap kumaha cenah. Naon anu katingali kabukti nya cantang tuh emang kitu nyatana. Tapi nu nyata mah nu nyata teh artina nu memang ku Allah tetepkeun kitu nu katingali teu katingali pasti bukti sanajan teu katingali. Jadi Al-Qur'an nu diterangkeun ku Allah dina Al-Qur'an eta pasti nyata sanajan teu katingali buktina mah kumaha. Mun nu bener teh sanes nu kabukti nu katingali sanes. Tapi nu aya natrat dina Al-Qur'an sareng sunnah. Urang sok kapangaruhan kudu katingali, ka kuping, ka rasa. Padahal eta mah ujian iman. Diuji tah ningali nu kitu teh. Urang teh ningali beling dina sampean teh. Sanes nu nyugak, ina juga. Ieu teh itu keluar ti dieu teh keluar. Paku keluar dina. Sim kuring mah duwi ka ayeuna can pernah ningali. Soalna duka tah sering nya. Sim kuring mah dugi ka ayeuna. Araneh-aneh teh duka kumaha? Nyaling rai. Dugi ka dirorompok ngadongeng mah gede kadongeng we bios. Dirorompok di lembur. Hampir sadayana kalebet pun biang pun bibi gitu. Sok ningali nu araneh. Aya istri jam 1 puting teh. Naon kitu teh? Ngaliwat cenah. Naon sebutna teh naon? Ngalebat kitu teh ngepoek teh katingali gitu. Jadi itu disebut teh naon teh? Kun. Oh seueur. Seueur ikut.
Segala rupa. Nah ada dongkap ka ditu mah sepi teh naon kitu. Sim goreng ka ditu mah sepi geus sarieuna duka kumaha teh kitu. Sieun beul. Teh kitu. Cunin. Kitu. Tadi jadi nu kari itu teh nambi tidinya emot teh tipayun aki kitu. Ulah kapangaruhan kitu. Eta mah jin, naon jin teh? Nya jin mah sahandapeun urang, saluhureun, sasatoan. Kitu teh pernah kitu. Tong sieun kudu kitu. Nah make sieun kudu sahandapeun urang. Sieun mah ku Allah we. Berarti dinya sim kuring ngomong nya sieun mah ku Allah. Tadi ge kadinya itu ayat ieu teh kita lompat enggak teraskeun. Oge kalebet musyrik rububiyah teh kumawantun ngadamel aturan-aturan ibadah dari aturan ibadah tata cara praktek ibadah nu teu ditetepkeun atau diajarkeun ku Allah ngalakukan para rasul ngalakukan Rasulullah urang wantun nambihan atanapi ngirangan eta ge musyrik ngan musyrikna musyrik rububiyah atanapi urang mandang yen jalmi salian ti rasul tiasa nganyatakeun halal sareng haram kumaha gitu maunya lepat di Mekah nage puluhan tahun maunya lepat gitu. Belasan tahun 20 tahun di Mekah nage sumping ka dieu janten tokoh terus nyebatkeun halal sareng haram nya lepat gitu eta ge kalebet musyrik rububiyah padahal di Mekah teh teu sadayana itu iman tapi Abu Jahal, Abu Lahab di mana eta? Di Mekah eta. Mau di Mekah. Abu Jahal, Abu Lahab sabaraha tahun di Mekah. Abu Jahal, Abu Lahab. Saumur hirupna di Mekah. Teu kitu. Jadi teu jadi patokan pedah di Mekah. Guring sering ngaduikeun ban. Bayun aya daerah kidul mun telepat mah Pak Haji daerah kidul Haji sumping kitu Pak Haji di daerah kidul Bandung teras Garut kidul gitu ya sumping mulih di Mekah salat teh kadang-kadang yang hareup kulong kadang-kadang ngarep wetan gitu mun salat teh ya kecuali berjamaah mun salatnya lira ya ditegor nah Pak Haji mulih di Mekah teh ya gitu salatnya jadi ka mana wae arahna teh kumaha laran itu udah di Mekah oge sia nyaho teu di Mekah oge katempo ku dewek mah kitu naon eta jelema teh yang rek ngaler yang rek ngulon yang berarti menang sia salatnya ngarep ka mana wae oge gitu salat di Mekah bener gitu eta datang ngaji Pak Haji nage ngawitan datang ka ditu ngaji deui wae gitu kumaha di Mekah we gitu tah janten eta riyogina urang tolak iya tos eta musyrik rububiyah tanu nembe halal haram teh kumaha ulama sakumaha Allah meningakeun dina surat kasalapan ayat 31 mangga buka teu nih Mas Paras ieu kesadayana ge atuh sakedik-sakedik lumayan ayat 31 surat At-Taubah ayat 31 ini masih seueur keneh sigana teh tapi duka dasen kuring tos lami tara mendahkan deh wantun kumaha wantun mandang yen halal haram teh ditangtoskeun ku nya tadi nu ayat 31
Tah ieu ayat-ayat anu nembe 100 genep 100 genep 48 tali sareng Bani Israil utami nama tapi sareng sadayana oge urang oge mangga perhatuskeun ittakhadhu maranehna ngajadikeun ahbarahum ulama-ulamana waruhbanahum jeung rahib-rahib ari ahbar mah ulama anu ngartos kana isi kitabullah tiasa nerangkeun gitu ngartos pisan ari ruhban rahib nyaeta ulama anu ahli pisan kana mraktekeun ibadah. Jadi ibadah teh leres-leres diperhatoskeun pisan dugi ka mun siga urang mah tapak naon kitu. Dugi ka teu nikah kan kitu dina raga ibadah teh. Eta para rahib, para ruhban. Maranehna umatna Bani Israil ngajadikeun ulama jeung ahli ibadah maranehna teh arbaban min dunillah. Arbab tina rob anu bisa ngahalalkeun ngaharamkeun. Kumaha para rahib we, kumaha para ulama we. Naha margi aranjeunna cenah caket sareng Allah. Tah ayeuna urang aya teu sok aya kapungkur manguping aya hiji syekh di Mekah anjeunna mah caket sareng Allah ngimpen kan kitu tah ku impenan eta jadi syariat kan kitu disebat arbab teh syariat mah sanestina impenan ulama sanestina nu dipelang teh naon diimplang ku ulama sanes syariat mah kedah jelas rengkol dalil wal masih ibnu Maryam oge ngajadikeun al masih ibnu Maryam teh setengah teh setengah Allah cenah setengah jalmi kitu setengah dewa teh mun sanes mah jadi al masih teh Isa teh eta teh aya unsur Allah cenah kitu unsur ibadah sanes Allah ya aranjeunna mah kitu nah gitu nya sareng unsur jalmi jadi pami urang mandang kitu wow, aya jalmi satengah kade sakedik rada ieu ima rada ka urang ka golongan urang aya disebat wali Allah dugi ka mandang hebat ka wali malaikat Ijrail oge malaikat Ijrail ya sok disebut malaikat Ijrail sanajan hadisna dhaif kalimat Ijrail mah malakal maut lah gitu malakal maut cenah nu nyandak roh teh tiasa direbut pan kitu karena caketna eta jalmi sareng Allah disebut waliullah eta nya syekh gitu. Urma aya masih kene kapungkur maduka aya nama di daerah Paliwetan teh kapungkur. Seueurna teh di urang ge seueur. Jadi mandang kitu cenah tiasa teh. Sok we laporan ka anjeunna ke bakal direbut tah nyawa teh. Nu dicandak ku malaikat. Eta wali. Bahkan ayeuna mah aya wali salapan setengah gitu teh. Duka teh kalau res juga henteu eta mah hoak mulanya. Ini kantos kepukurnya aya wali salapan setengah. Pan aya wali teh salapan. Nah, aya nu henteu 10 mah salapan setengah. Nah kitu eta wali. Padahal dina Al-Qur'an mah ari wali Allah teh nu kumaha nu taat ka Allah sareng ka Rasul. Urang tiasa jadi wali Allah tiasa asal taat we ka Allah sareng Rasul. Jadi sanes nu sakti man tah sakti mandraguna sanes wali teh nya Rasul oge ai Rasul sareng wali caket langkung caket saha ai saur aranjeunna mah caket keneh wali cenah kitu
tibatan da Rasul mah teu sakti. Pada mah cenah mukjizat lain kasaktian. Geuning Rasul mah sampai kegetihan. Mastakana eta waktu perang naon teh? Waosna punglak waktu perang naon? perang Uhud. Rasul sedangkan walimah moal dijaga ku Allah. Rasul mah itu dijaga. Pantun tah. Sedangkan urang angken umat anu tunduk tumut kana pitutur Rasul, cinta ka Rasul. Ieu mah emutan. Mangga urang emutan tah. Nu terjadi di urang teh nahatos pas sareng ajaran Islam nu salaresna. Ulah dugi ka urang Islam teh islaman. Mau ngaraos we Islam padahal mah sanes. Eta musyrik. Jadi arbaban min dunillah sareng satrasna nyata masih kene ayat tadinya 31 wa ma umiru illa liya'budu ilaha wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yusyrikun. Maha suci Allah teu pisan-pisan kitu Allah teh ya tina hal anu di sejajarkeun sareng anjeunna. Allah menetapkeun hukum, Allah menetapkeun halal sareng haram ulah jalmi mah teu tiasa. Teu aya nu dimaksum kecuali Rasulullah. Bahkan Rasulullah ke teu wantun ngahalalkeun ngaharamkeun. Rasul kantos ngaharamkeun eta teh geuning naon? Madu langsung ditegur ku Allah. Tidinya Rasul mah tobat teu ngahalalkeun. Ayeuna urang wantun halal haram mau urang teu tiasa. Eta teh musyrik. Sanes masalah enteng. Mun kapukur teh simkuring aya nu labi-labi nya teh labi-labi. Labi-labi ingat Bapak Ibu. Kuya walungan. Mun kuya nu aya di walungan siga kuya kitu. Taya labi-labi namina teh. Ari labi-labi mah ai kuya mah batokna teu as kitu. Ai labi-labi mah teu sareng as kedik. Eta teh haram. Nah haram hirup di dua alam. Terus nanti di dua alam teh naon deui? Bangkong haram hirup di dua alam. Kapungkur ayeuna mah tos katingina tara ngoping sebenarnya. Tara nerangkeun kitu ayeuna mah. Dugi ka aya nya ulama anu ngaharamkeun kitu hiji saat pangajian kitu ari muridna teh sedep pisan kana sanes labi-labi gitu. Sedep pisan digule gitu. Wah, enak pisan. Di saat pengajian ajengan mama anu ngaharamkeun teh. Gitu. Tos rengse tara ruang gitu. Tah dipasak gule eta. Mama dipaparin sama. Anu pang raosna daging bagian nu pang raos. Teu diwartosan kitu. Nalika dituang mama teh ngahulang ieu meungeunah. Nah, kieu daging naon ieu kitu. Kuwi ka seepna. Seep. Naroskeun hari maneh ieu Mas daging naon ieu kitu. Meungeunah kieu kitu. Raos mah raos. Eta teh labi-labi. Eta mama ngarenjag gitu. Mun atuh ngarenjag dan nyebatkeun haram kan gitu. Ya. Aya sakedik deui teh caina teh. Disuruput teh caina oge gitu. Nah, mama dituang deui. Keun bela aing ngeunah mah jadi halal cenah hangan. Ari ngeunah mah jadi halam. Halal. Ah jadi kitu nya pan. Tidak konsisten. Ya. Cina nya suga teh meureun teu ngeunah pada haram teh kitu ari pek teh ngeunah.
Jadi nah kitu kacidapan piraku. Ya, tama. Kudu caboknya mah sanes. Sapedangeuna. Eta arbab min dunillah. Nauzubillah. Urang mau wah sieun ngaharamkeun ngahalalkeun tanpa keterangan ilmu teh sieun. Sabab ancamanna keras. Ya. Kalebet nyesep. Ade hati-hati. Ulah wantun ngahalalkeun ngaharamkeun. Tersep mawios. Ya. Tapi ngahalalkeun ngaharamkeun mah kudu hati-hati. Lebih hebat ancamanana. Ya. Daripada jatuh karena musyrik, kita mending cicing. Kita cicing. Kumaha hukumna? Duka. Kitu we. Duka we. Nah, eta terang dalilna kitu tos aman kitu. Teu ngarti. Mending kitu masalah hukum. Ade hati-hati. Resep henteu eta mah mangga. Resep mangga eta. Gitu. Terjadi masalah resep jeung teu mangan eta hukum. Ade ulah wantu nyebatkeun haram halal. Rasulullah sanaos ngaharamkeun keur istri anu eta kitu. Mun pan istri anu teresep madu teh kan gerehana saha teh jenengan teh ngak deui. Hafsah saha? Siti Hafsah teh. Nya. Siti Hafsah mah teresep pisan teh kana madu. Dugi ka Rasul mun ningakeun mun gilir ka anjeun kaula ngaharamkeun diri kaula nya kitu. Ngaleut madu mun di dinya hungkul. Tapi langsung ditegur Allah nya. Ya ayuhan nabi 5 naon wanianan kitu. Ngaharamkeun naon nu dihalalkeun. Tah eta bila eta ieu mah sanes bade ngadukung anu nyesep sanes kitu. Mun ieu mah naon Haji kade ngaharamkeun ngahalalkeun teh eta teh risikona leuwih berat. Ngahalalkeun ngaharamkeun. Menawi sidang Dewan Hisbah tetep keukeuh sanes keukeuh ya mertahankeun tina kalimat eta aya ayat anu ngancam ulah wani ngahalalkeun ngaharamkeun ya. Aduh waktosna 5 menit deui nu diterangkeun seueur keneh kieu lah urang singkat 5 menit ayat 164 dina panungtung tafsir Al-Maraghi aya hadis kieu dina panungtung wailun liman qara'a hadhil ayata pamajja biha cilaka im hadis aya dina cilaka saha wae nu maos ieu ayat mana inna fi khalqis samawati wal ardi katungtung tadi qaumi yaqilun ya cilaka saha wae nu maca eta ayat terus ngaluarkeun pamajja biha aya majja biha teh ngareukna teh sok aya di teh naon aya reuhak dahak atau ludah lah teh naon ngaluarkeun ludah maka ngaluarkeun ludah jadi hartosna naon hartosna teu tiasa ngambil pelajaran hare-hare teu kagugah manah si urang tadi ngaos teu kagugah manahna teu manah urang ke bilih ngaos ayat tadi urang teh biasa-biasa saja gitu nah hartosna peryogi aya penelaahan kieu we saperos aya ngagugah intina we ujungna kagugah Allah teh mung hiji teu aya dua hiji eta anu kadua teu layak urang teu ibadah tuh jadi semangat ibadah katilu teu layak musyrik teh kitu ya da sadayana ge ku Allah tafsirna panjang dan nerangkeun eta langit
Ari langit jeung bumi teh kumaha mimitina. Itu diterangkeun itu dina Al-Qur'an. Manggalah kayak di awase tafsir Al-Marogin lah. Ayat-ayat anu 48 tali sareng alam semesta ieu diungkap. Jadi Allah mau ninggalkeun kapungkurna asal muasal langit jeung bumi teh hiji. Sakieu tah. Hiji. Ngahiji. Ya, rotqon. Asal mah hiji. Papatakna kita Allah meninggalkeun. Ya. Papatakna teh terus dipisahkeun. Kitu keun tah. Langit jeung bumi teh pisah we bumi mah. Teori Big Bang. Ayeuna pan di kalangan anu peneliti kapungkurnya. Ya, di Eropa, di Uni Soviet, di Jepang, di mana terus yakin yen asal teh hiji. Nu mah lalebet Islam arajana. Namun urang tos Islam lalebet naon? Tong urang mah makin yakin we. Semangat ibadah teh. Ternyata tepat nu diterangkeun Al-Qur'an teh. Al-Qur'an tos nerangkeun asal hiji terus dipisahkeun kitu langit jeung bumi teh. Ngawitana membara. Dina tafsir Al-Marogin diterangkeun si bumi teh membara. Ya kan teh kawitan kabut terus muter tarik terus jadi padat. Makin padat teuing bencar. Ya. Timbul api teh padat teh panas kan makin panas. Ta bumi teh ngabitana masih hurung si bumi teh satana aya jani, satana tangkalan. Sabaraha juta miliar tahun bukan eta mah. Ya juta tahun miliar tahun. Teras ya lami-lami tiis gitu. Teras tiis. Tah Allah nyiptakeun namina cai udara terus. Ya, teras menguap. Terus jantan awan si cai teh menguap panas teh jadi awan akhirnya jadi tiis mulai di luhur di langit eta aya es simkuring tacan kantos ka luhur ngan belajar we da simkuring kapungkur di penerbangan belajar pesawat terbang yang dipelajari jadi kapu di luhur teh aya lapisan es nu kantos ka luhur mah eta teh ningat karaos dina pesawat teh ya teh lapisan es tiis di luhur di handap bumi ya masih kene panas kan tenan di pusat bumi masih kene panas eta teh sisa-sisa awal penciptaan bumi disebut magma jadi makin kalebet makin panas kitu nukeun penelitian para ahli sareng kanyataanna kitu naon ti mana katinggal tina gunung berapi aya gunung berapi panasnya teh si magma teh di mana? Di handap, berarti handap teh panas. Tekanan. Timbul cai nu nguap teh awan gitu, oksigen, hidrogen. Tah, terus Allah oge. Nah itu. Tasrifir riyah. Ya, ngutus angin. Diutus ku Allah angin teh. Jadi pun aya hujan, aya angin teh ku Allah. Nu pun aya angin urang ngadua, kumaha doana? Bumi aya angin tarik kita aya angin teh nu ngahiliwir nu ngahiuk tan tarik mengahiuk ieu ngahiliwir nu alit mah Allah kawasa angin teh cicing siga dia cicing disebutna udara dina ilmu pengetahuan alam mah angin nu cicing disebutna udara nu bergerak disebut angin nah kitu-kitu keneh layar parahu kapungkur mah parahu teh nggo layar tacan aya mesin juga ayeuna ya sanos mesin oge teh masih kaitanna ke sareng ilmu alam keneh listrik naon sagala listrik kan sami eta nah eta terasa as'aluka khairuha wa khairuma fiha jeung sagala naon tadi teh ka mana angin tah si layar katebak ku angin layar parahu maju. Jadi ku ilmu pengalaman nu jadi ilmu nu kapendah ku urang ku akal gitu. Ku ahli ku nahkoda kapal apal iraha berlayar kapungkur zaman kapungkur. Berlayar teh angkat gitu. Ya, iraha eta teh aya waktosna gitu.
mage aya angin teh angin eta teh tetep. Tapi Allah ge kawasa ngadamel angin ribut. Ngan angin ribut teh sanes PT angin ribut, kabukur aya PT angin ribut. Angin anu arahna teu paregu, kadang kali itu kadang kali muter teh aya bakal muter teh kitu kawas. Bahkan sama sekali ku Allah dilirenkeun angin teh. Jadi kapal teh nu kuruna maju cicing di tengah laut, coba sataun ku Allah dieureutkeun kapal di tengah laut kumaha? Zaman kapungkur ya mah cicing we di tengah laut. Makaning sanaos seueur cai di lautnya. Tapi ngaleueut mah nganggo cai tawar, moal seueur kahausan di tengah laut. Nya kapungkur zaman kapungkur. Ayeuna mah pan aya penyulingan air laut. Jadi pas kapal teh ayeuna nganggo cai laut teh disuling jadi cai ngaleueut. Ayeuna mah tos canggih. Teh zaman Dajjal teh. Jadi nu kapungkur teh tiasa ayeuna mah gampil. Teh Dajjal, itu ujian. Urang ulah kapangaruhan ku Dajjal. Maksudna kumaha? Ulah disembah ka Dajjal teh kitu, ulah diibadahan. Anggo we teknologi teh, tapi ulah diibadahan. Maksudna ngaganggu ibadah ka Allah. Terus parahu ku ayana parahu ti pulau ka pulau, ti nagri ka nagri aya interaksi, aya hubungan. Timbul weh peradaban. Mun pan tiasa ngangkut barang-barang. Di dieu aya kain, di negara anu teu aya kain, kan kapal moal layar, kapal layar. Da ayeuna ge kapal udara ge kapal layar sami wae sebenarnya. Sami wae. Terus eta sadayana nganggo katangtuan. Anu tangtu tur saling naon teh? Patula patali teu tiasa. Pumi hiji weh teu aya angin, weh teu aya moal tiasa. Hidrogen sareng oksigen leungitkeun ku Allah moal tiasa aya cai. Bari kitu jalmi anu emut ka dinya pasti sanes ngaluarkeun ludah tapi bakal nelen ludah teh. Aduh kitu luar biasa. Jadi tambah iman. Anu ngaludah mah bah. Anu ngaludah nganggo otak nganggo hate teh. Tara ngaludah mah. Tapi nu ludah mah biasana karena aya perasaan. Sok cobian. Pancana saum teh kenging nelen ludah. Ai saum kenging nelen ludah. Kenging ludah mah sanes cai kanggo ngaleueun. Terus kali deui saha wae anu maca ieu ayat maksudna merhatoskeun tanda-tanda kahebatan ti Allah, kakuatan ti Allah, tapi teu ngadeukeutkeun diri urang ka Allah, teu nyebabkeun urang tentrem, ayem manah teh, kumargi urang tos ibadah. Jadi rengse ibadah satacan ibadah kitu tos ibadah kitu keneh. Tah urang kan tenan pamili diaosna ayat-ayat anu ngagugah kana manah supaya urang bertauhid teras ninggalkeun kamusyrikan atau nebihan kamusyrikan sagala rupi kamusyrikan. Urang terus terang deui musyrik teh kumaha tur urang terang moal tiasa kumaha. Ayat tadi Allah meningakeun terus Allah nyebar luaskeun hewan tah ku eta cai teh. Dina ayat nu sanes Allah nyiptakeun ku eta cai teh hewan-hewan anu harirup gitu. Jadi kapungkur asalna makhluk hewan gitu eta teh tina cai. Di dina ilmu pengetahuan digambarkeun. Nu ngawitan ayat teh naon? Tah kitu. Anu siga lauk gitu. Anu siga anu pan kitu dina cai teh terus jadi jeleg teh. Kitu teori evolusi teh ya. Darwin eta mah. Evolusi Darwin dugi ka urang oge cenah eta teh asalna tina nyemot. Kitu. Tina nyemot. Nya eta mah teori. Tapi nu tangtos mah Allah ngahirupkeun ku cai teh ku mangrupi cara anu sesuai. Urang mah tina taneuh. Abitanana tak urang sadayana tina cai mani ge tina taneuh keneh. Kitu.
Jadi alhamdulillah orang emut deui ka Allah anu hebat anu tos nyiptakeun sagala rupi urang ibadah sakieu tenaga. Singkat bae, merangkeun ilmu pengetahuan mah panjang.